beres. Wilujeng. Ayo ah. Awas jangan. Cengklak aja. Ketika terjadi masalah, tempuk jumung kakuyona, nyetakan daya Sunda lah. Pun tinggang holu kaya gedung dhuwur kali samung pakulingan ya sepi tetan sami amurag sami Banglus lampahipun yaletan saking negara Ambang Segara. Anu ngalet ngengkei ngapa nalet kemat-kemat nyatang pinang. Nyatang eri. Milarian negara tumaritis. Metu alas manjing alas samya meraja desa. Itu ujaring carita. Sakilat hansa ketiga sekumangsa Lajarios di negara Amarta anu tadina negara Amarta tees tuning ayem tur tengtrem nanging kiwari negara Amarta nuju haring heng kudedengian pajejet kudedelan margi ayak kajantenan anu luar biasa di negara Amarta. Daya sanes kejadian anu aneh margi ngadak-ngadak Panawa Yudhistira Bima Nakula jeung Sadewa ngadak-ngadak leungit tampil lebih hilang tanpa karena parantos aya opat sasihna anu tinggal ngan ukur Arjuna cuang ciengan sorangan ditinggalkan kepala wargina parantos berkah itu berkah dia para satria Panawa diantawis Gatot Kaca Antarjajakatawang Abimanyu milarian dimana ayana Yudhistira Bima Nakula jeung Sadewa nanging dugi kadanget ayeuna teu aya laratanana di mana
ayana Ip Panawa. Margi di nagara Amarta Rajana kosong anu tinggal ngan ukur Arjuna atuh saur manuk sadayana ngangkat Arjuna jadi raja di nagara Amarta dina gelar Prabu Anum Arjuna. Duka kumaha katurug katutuh kaayaanna dina mangsa ieu Arjuna diangkat jadi raja. Kejadian di Amarta bekiri weh kayanana margi bencana alam di mana-mana. Bumi gonjang-ganjing, gempa bumi, longsor jeung sajabana panyakit nerkap di nagara Amarta. Atuh ieu panengahing Pandawa bingung teu mangitung-tung susah taya sudana. Kalaresan kasumpingan Prabu Bhatara Kresna di nagara Dwarawati anu hariwang ku ayeuna ieu nagara Amarta parantos nganyer kaya lima dintenna ieu Kresna di nagara Amarta. Oge kiwari kasumpingan tamu di nagara Astina nyaeta Resi Kombayana kairing para Kurawa anu kautus ku Prabu Duryudana bade ngadugikeun pangwilujeng ka Arjuna wireh Arjuna diangkat jadi raja di nagara Amartapura. Jaro Prabu Anom Arjuna ulah kaget ya emang Jaro. Eh Raka Batara yai gening itu teh maha guru dorna bagja yai kalaresan akan menuju di kasumpingan kasepuhan kasep Gatot Kaca. Wah wayahna bagiakeun eta para Kurawa anu aya di salwareun karaton. Sae mangga. Pangapunten jaro pangapunten ye kamaya. Mangalingi Rama Guru Raka Batara yai bagja kasumpingan Rama Guru. Tapi niat kudu kebar ku gogoda ulah ebar ku gogoda asa kalaresan pisan yai akang nuju di dieu kasumpingan geningan itu ti jajar sokalima mangalingih kasepuhan dorna. Tangkap palintangan babalean pangalusna sanajan dikantuk bulan kasayang kepihak purpemen nuhun kasep Gatot Kaca geus dipernahkeun para Kurawa di luar barantos anu lebet teh eyang Durna we sareng Aswatama. Sae mangga kasep lingih. Sae mangga paman lingih kasep Gatot Kaca. Sae mangga wa muring minangka tidulang kakak salam kaliwa lamit tetepan sok atan kasuan ngapun tenjaro mangalingi kasepuhan lekenan lekenan bari kereya
Wilujeng, jarok Wilujeng, Wilujeng, Wilujeng. Ngiring bingah Mang Silaria diangkat jadi raja. Nuhun Maha Guru Mangalingi. Nuhun, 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 nuhun. Haturan kesepuhan. Saha eta? Kaula di nagara Dwarawati kesepuhan. Gusti Anger Kresna eta teh? Leres. Gusti, haturan, haturan Anger, haturan. Hatur nuhun Mangalingi kesepuhan. Bagja, bagja, bagja. Aturan Eyang. Saha? Putra Dalem Gatot Gasa. Gusti, si Jalu eta teh? Timbalan. Waduh. Geus lila teu pangih mun geus sagede kieu deui Gatot Gasa. Saurna Tuang Rama Bima teu aya leres? Timbalan. Geus diteangan. Parantos. Geus kapangih? Teu acan. Deudeuh teuing padahal mah ka itu teu pamang tanya ka sep. Kajajar sakali mah ka itu tanyakeun ka mang. Asa ta mah? Ama. Ka dieu ka sep. Oh, hunyukan jenengan Prabu Anom. Ditampi nuhun Aswatama. Atuh teu kantun ka Gusti Batara. Nuhun Yayi Aswatama. Aturan wae. Saeta putra dalem Gatot Gasa. Gatot Gasa. Nuhun Gatot Gasa nuhun. Apa? Naon? Hayu si Gatot Gasa. Terus lamun si Gatot Gasa sia sieun. Da moalna naon aya aing tenang. Ae ae. Tapi nabi nateuing sateu menikmiit ku Gatot Gasa teh. Anguran mah teh mungkeun wibawa jeung komara. Etas kameja kancingna palebah dada bukakeun. Kumis purintilkeun ka luhur. Eta tato anu belah kenca teh mungkeun dah deuna leungeun teh. Tato naon teh? Tato naon? Tato Surawung. Sieu teh Tato teh Surawung. Aya nu belah ka toho? Lunca. Nah Tato teh meunit teh sieun. Bisi lapar keur ngahijikeun jadi karedok. Si goblok, menta ama saeuti. Hirup teh mangsewangan, lepas tina sabeng ketan. Dan Jaya Satya Rawit Katawungan dan menyeping netra Danan Jaya Satya Rawit Katawungan yang pandopo nengahing Pandawa Arjuna bingah sakalangkung kasumpingan Resi Durna unirahangan dika asa kagunturan madu kaurugan menyan putih dina dinten ieu kaula kasumpingan guru besar dijajar sakalima haturan sepuh haturan kasepuhan aturan Eyang. Halo, halo.
Tuh Aswatama ari basa mah teu meulik deuh. Majar teh datang kolot mesti asa anon asa ka gunturan madu kaurugan menyan putih. Tingali dan tingali. Pangaruh kolot tepi ka kitu turutan aing Aswatama. Nuhun jaro, nuhun jaro, nuhun jaro. Nuhun, nuhun. Aya pikeur saeunaun ye teh kasepuhan teh. Kieu ye jaro. Bade dipujeng engalna we da mang teu rusuh ieu teh. Di Universitas Jajan Sokalimata eneh teh jadi ospek. Nya seueur kagiatan nu mawi dipujeng engalna wae. Aya pikeur saeunaun kieu ye jaro. Mang teh kautus mangul utusan ratu ngeman amanat raja. Kautusnya eta kursi ku Prabu Duryodana. Dina waktu ayeuna mang teh nyata kautus ku Prabu Duryodana kaseh. Kautus kumaha ieu teh eyang? Nya eta mang teh kahiji ngawilujengkeun ka salira. Wireh salira teh nya eta diangkat jadi raja di nagara. Timbalan kaduana urwap mang dongkap ka dieu teh da apal yen hidep teh nya eta ayeuna. Nuju dirungrung ku kabingung di galaksa ku kasusah. Kabejakeun yen panawa leungit. Yudhistira Bima Nakula Sadewa leungit tanpa lebih hilang tanpa karana ti nagara Amarta. Nyeri nyeri hate mang teh ngupingna. Sabab panawa teh murid mang anu dipiagul ku salarea. Panawa hurung nangtung siang lempang ceuk paribasana buru dijuru buru dipantok ngalayah di tengah imah buncir lair loba duit eta teh nu kieu patut jasana nu mawi kitu mangrek nanyakeun ka hideup dina waktu ayeuna naha bener ieu teh panawa leungit eta Yudhistira Bima Nakula yang sadewa. Nah benar itu Yudhistira Bima Nakula sadewa teu aya. Teu aya. Parantos sabaraha lami? Parantos opat sasihna. Tak eta jaro. Kuhal eta da kanyeri jaro kanyeri mang. Kasusah jaro kasusah mang. Jadi pikiran berang jeung peuting ceuk paribasana berang teh kana tega kana dahar peuting tega kana sare. Timbalan hatur nuhun maha guru. Kawajiban mang tara sare mang mah. Sara ku kolot. Tara kulem kumaha? Tara sare mang teh. Inget wae. Wirid unga peuting na atuh ka obong ka jelema anu saleh. Malam Jumah kaliwon mang teh keur diuk sila bari wirid ka numur beng alam. Anu suci malah. Aye ka jelema nu suci mah. Datangna ge nu suci deui. Mang teh kadatangan atawa aya sora tanpa katinggalan. Aya ganam ramo ka mang. Ganam ramo. Laras. Naon unggeuna? Bejakeun hei Dorna. Kumaha hei Dorna? Dor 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 Dorna tilu kali. Dorna teh tilu kali. Gaib mah biasa tilu tara leuwih ti tilu. Ari kanu sajati mah tara leuwih tilu kali sabab ari tilu teh Sri lunguh jeung dunya. Timbalan Dorna bejakeun cenah ka Arjuna. Lamun panawa Yudhistira Bima Nakula Sadewa hayang balik deui wayahna cenah di nagara Amarta anu kiwari keur dirungrung ku kabingung di galaksa ku kasusah ditimpa bencana luar biasa wayahna di nagara Amarta kiwari kudu diruat. Kedah diruat bener.
Diruat kumaha paman? Nyaeta kudu aya persembahan tumal. Cegaib. Kedah aya tumal. Laras? Kusato naon ditumalanana ama? Hah? Kusato naon? Tah, pertanyaan eta teh sarua jeung pertanyaan Mang Kagaib. Cekeng teh ib? Kasaha Kagaib? Da Mang geus deuheus cenah ib. Sakola sakoleh? Geus wano, geus besti? Cik teh ib, piteh, tumana teh kunaon? Kusato naon? Borakatakna teh gaib seuri. Handaruan? Meringkak bulu-bulu kemang bulu kelek ongko maruringkak segara bulu maruringkak cara rengkat halis oge cengkat timbalan lain kusato cina dorna ditumbalanana lamun panawah yang balik deh kunaon kujelema kujelema jelema anger kujelema sana surga ibde. Saha jelema anu kedah ditumageun teh kabeneranna teh lain anu lian Arjuna. Kabeneranna teh ieu teh jelema anu kudu ditumageun teh lain anu lian. Anu sakola-sakoleh jeung urang. Saha anak si Semar si Cepot. Jadi ditumalanna teh kudu ku si Cepot. Si Cepot kudu dipaehan getihna diawur-awur ti opat madhab kidul kaler kulon jeung wetan. Kakara nagara Amarta bakal pulih ka jati pulang ka asa sakalian anu ngaran Pandawa bakal mulang deui dulur hidepan opat. Kitu. Jadi tumalanna teh ku si Cepot. Ujar meneng. Menunggu cepat ya penira nira wejar menang-menang Gusti pateng ya penira hati ni lirik kalimpu dan mega budara awarlan mega putih wala salin sumabda panengahing Pandawa petena wangsul marganipun peteng penggali margi tetega upami ieu Arjuna kedah mateni Astrajinga sedengken Astrajinga teh pawonganna ku anyeun anu ngurus ti lelemut ngasuh ti bubudak Rama Guru kunaon ngahuleng tetega kaulamaehan Astrajinga naon tetega nama kejeng tetega dosa kaulamaehan Astrajinga cek saha maehan si Cepot dosa cek saha maehan si Astrajinga dosa dosa keneh maehan entong jeng tibatan maehan si Astrajinga naon mangpaatna si Cepot di negara Amarta deuweuh sok Arjuna jadi jago, Arjuna pinter manah lain ku si Cepot tapi ku niki patut. Panawa hurung nangtung siang lempang para ratu mikayuyun para menak mikaserap teh nu kieu patut. Naon mangpaatna si Cepot? Malahan lamun hidup Arjuna maehan si Cepot bakal asup sawarga Firdaus. Bakal menang pahala. Tetega kaula mehan Astrajinga. Nama kajeng tetega? Pikir ku Arjuna. Ieu teh lain ceuk Mang ceuk gaib. Dalamun ieu lain ceuk gaib mah Mang moal dipercaya ngan Mang yakin ka ieu gaib. Timbalan. Meunang tirakat ieu Mang teh. Bayangkeun ku Arjuna, naha mending si Cepot atawa mending Panawa?
mending leungit hiji si Sepot. Ditumakeun di negara Amarta, negara Amarta bakal balik deui pulih ka Jati Waluya, panawa sakalian bakal balik, ayeuna mending ngukut si Sepot tepi ka ancur-ancuran di negara Amarta. Aduh, Raka Batara, yai. Da kumaha kaula? Weduk aya di Ratu, gagah aya di Menak. Bobot pangayon timang taraju abot enteng edam pasampean paduka. Salira salaku raja di nagara. Kaula moal pipilu enteng kana urusan nagara rai. Sok jaro, naha mending si Sepot atawa ning Panawa? Nya mending Panawa, tangani. Sok, jadi ya upami kitu mah kaula bakal tega wae mahan si Sepot. Eta kakara pamimpin demi rakyat demi bangsa. Nuhun jaro paehan si Sepot getihna awur-awur di opat penjuru kidua kaler kulon wetan. Binas tiker sayang kumampan. Ya Raden Gatot Gasa anu tatadi kekerut waosna. Di satu jukana ia kejadian katuruk-turuk ia Arjuna nyaluyuan kana sakumaha pamaksudan dorna atu Gatot Gasa pamenteuna beuleum leubeusih atah beuleum waosna kekerot salirana ngageter lir papater nafsu gagudug-gudug amarah teu kawadahan. Anu antukna Gatot Gasa lali kana purwa daksina. Purwa wiwitan daksina wekasanana. Gatot Gasa ini tanpa pamit ngalios tanpa permios tiip paguneman. Sedangkan aturan raja jadi kengengken ayah sahawai apelatur negara anu init tina paguneman tanpa izin raja. Homo ayah tamu sami jeung camplak muha ka raja atuh sadayana kasinggung ku Raden Gatot Gasa anu ini tanpa pamit. Naon pepenelengan goblok? Kabe Arjuna? Heeh. Nya teh diwara si Gatot Gasa? Aing teh tamu. Kabina-bina teuing kapan nyaho aturan kerajaan? Kurang ajar si Gatot Gasa, teu sopan sia. Dipaehan ku aing. Naon? Dipaehan ku aing. Entong aturan leungeun, entong aturan leungeun si Gatot Gasa dipaehan ku hideup. Asa tama? Aba. Podaran si Gatot Gasa. Podaran si Gatot Gasa, lamun si Gatot Gasa modar sia jadi panglima di dieu. Boyo bejaan para kurang ayo ayo kebong tapi nabi nate sate Gatot Gasa mun urang bae bebeja ka kolot na kumaha ibu dak teh ampun doi. Karang adenge ayat tumal ku jelema bari jeung rek ditumalkeun teu si Sepot. Hay si Sepot teh rakyat negara Amarta anu kudu dilindungi anu kudu dibela kaayaanana kari-kari ayeuna di paehan teu satujuna ge aing mah 1000% ka dieu kejadian. Bot kuasa nu bakal bebela lintang ti aing bot tenang si aing. Ya Aswatama anu bakal yang kalak Raden Gatot Gasa. Kurang ajar si Gatot Gasa naonan teu sopan maneh ha kabina-bina teuing bapa aing dipalototan ku sia ha naon maksudna sia kabina-bina teuing
kurang ajar sia goblok. Kabina-bina teh geuleuh naon ngawakunan ka aing. Aing teh para ratu mika yuyun para menak mika sirap kula kesu budak kala deungeun-deungeun mika deudeuh tu bang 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 bang. Bubuyut sia nepi ka jadi raja teh ku aing. Kari-kari sia ka aing geuleuh camplak pitan sia ka aing teh. Ha? Naon sia maksudna? Naon nama tiris naon siang agerung siada elep mokok goblok aulah tisa tujuh ayat tumah kujilma naon tisa tujuh ayat tumah kujilma homo isi cepot rakyat kaulah iya teh cek gaib goblok cek gaib namun bisa gaib na bejaan datangkan kain gelut ngain goblok siah aswatama ka gaib nangtang kawalat siang katun kaca aing geus kolocan para camplak ka gaib aing sia camplak gaib na datangkeun pariuskeun beuheung na kuai anjir aswatama lain antepeun aswatama lain antepeun podaran siang katun kaca podaran podaran hayang podaran sia amina-mina teh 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 Gatot kaca anda apa samplak ka kolot aing sia hutang pati bara pati hutang wirang dibay wirang dibasakakeun diksak kula raja majuli sekati pati malini tukar sangat bau Oh, la, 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 la.
Ampun lesotkan kacau kacau. Pun anak aswatama di tengelan tepupuku usaha si Gatot Kaca kurawa bubar katawuran si Gatot Kaca ngamuk kaca tinggalik mang ogi leungeun dipayeuskeun jadi kieu pan eta mati ka pungkur poho mang mangabejaan mungkul ka seprek digugu syukur teu kajeun eta mah ubar ka nyaah aswatama ama manto goblok balik aswatama balik kurang ajar si Gatot Kaca samplak sih utang pati para pati hutang gudang berwirang lacung panengahing Pandawa ngeluarkan pusakana ngasakin sih barang ningali Arjuna ngabar pusaka iya Prabu Batra Kresna rewas kaina yai Raka Batra antosan yai Atma marah mahalap dihinalangan pada naon itu yai teh si Gatot Kaca lagi paehan ku kaula Raka Batra maehan Gatot Kaca timbalan alasanana naon para Kurawa disiksa ku si Gatot Kaca. Jadi yai anak pada mahan Gatot Kaca timbalan. Tos diemutan yai. Diemutan naon? Ieu anu ningali kajadian teh lain hiji lain dua seueur yai, para wartawan seueur. Iya atuh. Maksudna kumaha? Ayeuna Arjuna mahan Gatot Kaca. Keur mah eukeur. Panawa teh panuju teu aya, leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Yudhistira Bima Nakula jeung Sadewa teh leungit ti nagara. Ayeuna katurug-turug yai maehan Gatot Kaca. Yai ieu teh bakal nimulkeun fitnah anu ageung ka yai. Panuduh mah teu kasaha meureun, panawa teu aya teh dipaehan ku Arjuna da geuning buktina Gatot Kaca ge dipaehan. Tos kaemut teuing. Tapi si Gatot Kaca sampelak kaula teh hayang si Gatot Kaca cicing di nagara. Tah, upami Gatot Kaca teh hayang di nagara, atuh lain pecat teh yai. Usir teh kedah di paehan kieu. Tapi can suka kalau mun Gatot Kaca di paehan. Lepetkeun eta. Raka Batara, lepetkeun pusaka. Bagian akang we, lepetkeun. Bade kumaha ieu Raka Batara teh? Supaya bersih nami yai. Maksana antosan we. Kasep Gatot Kaca anak gua. Hampura cu lain uwa tega. Prabu Batra Kresna malung duduang samanea ngaluarkan ajian nana nyata ajian angin barat kaliwawang atau ngadak-ngadak aya angin kaluar tina panangan ieu Kresna. Raden Gatot Kaca kacanak angin barat taliwawang. Sanaos Gatot Kaca tiasa ngapung. Nanging ku tarik-tarikna ieu angin Gatot Kaca kakalayangan di awang-awang. Cinanda kumamrat madugia malaras. Cinanda kumamrat madugia malaras. Gawat kata jingang lenewi angin barat taliwawang keluar tidak pandangan Batra Kresna hampura
Gatot Gaca seret sumeredan di awang-awang nanging kapuntang banting kuy angin. Duka kumaha nasib nak Raden Gatot Gaca. Parantos katingali kuy ini. Aduh, nuhun Raka Batara sami-sami. Ulah kapalangnya bela kakaula Raka Batara. Maksana, urang katumaritis ayuna. Bari naon? Urang penta si cepot kakakang Semar urang payahan. Yayi bade ngalaksanakeun emut ku Kakang Kresna mending si cepot atawa panawa. Oh, nya teu langkung Yayi. Jajab kaula mangga dijajab ku Akang Yayi. Sae Akang bakal nyakseni. Mangga hatur nuhun Raka Batara hayu. Mangga. Anana I Arjuna kairing Batara Kresna anu katumaritis bade mateni Astrajinga bade dijen tumal di nagara Amarata. Kasarius di marga sopana marga jalan sopana alas pring gading ansala ia Prabu Sukma Dewa anu milarian nagara tumaritis parantos berkah itu berkah dia taya laratanana manek di satengahing marga bari huleng jentul margi ampir-ampir pengasarpan dugi kadanget ayeuna teu aya nu apaleun di mana nagara tumaritis di mana minantu aing ayana. Gusti nu agung minantu aing di mana deui? Rek mawa pangeran sasajinga tapi depi ka ayeuna eueuh laratanana. Nyai bawa impian teriwan meureunan. Di mana atunya eta nagara tumaritis? Winastiker sayang tumampara. Barang ieu Sukma Dewa nuju ngahuleng ngaraga meneng. Aya nu lagrag di payuneun ieu Sukma Dewa nyata Raden Gatot Kaca anu parantos teemut di bumi alam. Ae anjir. Naon ieu teh? Joga bulu kadu kitu. Dawanang ka asa mah euy jelema geuning. Dulu itu jelema lagrag di luhur. Tapi ngapa-ngapan kene hirup juga na jelema teh. Panasaran aing jelema kunaon ieu lagrag lu. Dawuh tatangkalan nu deukeut ti lagrag ti luhur ieu. Eun urang cageurkeun nya manawi perpernian masih keneh mati. Rek menekung ka Hyang Maha Agung Mujabrata ka Hyang Maha Sukma. Urang rodang pangwangunan lempung cukup sauyuran sangkan kahontak tujuan adil makmur karah harta pelesir sariak layu gerak bapak sudah risma mapai pamantian geramang tis pespa mapai pamantian
Bagja diri, bagja dengan dibageran, dari bageran geningan. Tibatan ma jalan gang buntu, ibu kunur hayati. Tios wae ibu ulis ros nani ibu bihi saiki tios wae Nirakan ningali ingkang samia ingkang prapta kaget maka giri-giri ladia denira iya kagiri-giri iya Prabu Sukma Dewa kaget ningali Raden Gatotkaca anu lagrag di payuneunana kun nirahangan dika deudeuh teuing ieu jelema lagrag di luhur kunaonnya moal kabawa angin puyuh kitu masih keneng ngarenghap leuy ieu jeung budak ngan teu eling ieu sugane yeuh aya kersa jeung pangawasa nu murbeng alam. Aya rahmat sareng pitulungna nu murbeng alam. Waras temekaning jati, jati temekaning waras waluya. Cager hei manusia. Ieu Raden Gatotkaca jang ngiratangi. Lilir ia merwangun kayang impen sare sakadapan. Meruangun sayang impen sare ngalinuran ngalinduran sapisan Allah yang ngalinduran dimana ya kaulah jigana kaulah lagrak di dia leneng aing kebawa angin. Hei manusia, hei, hiu, tong kaget hei manusia, tong kaget, ente kaulah tong kaget, sanye, hei sekedap jalu, gebogna teuah sakeudeung, ah hipu ini, sanye, hei ulah wakananya ka kaulah. Kaula rek nanyakeun ka anyeun ari anyeun saha? Lamun dipercaya ngaran kaula Gatotkaca. Gatotkaca, bener. Di mana anyeun? Kaula ti nagara Amarta. Kunaon anyeun teh lagrag lin? Kuding apa? Apa da kaula nu nyaksian anyeun teh lagrag di dieu?
Harapun kaula pisan anyen teh pingsan jadi teh eling. Ngan ku kersa sarang pangawasan numbur beng alam bari jeung kaula ngadoa lain aguh ku payung butut ye. Syariatna kaula hakikatna numbur beng alam anyen bisa hudang deui. Poloh. Jadi salira nu ngajageurkeun kaula bener. Allah. Nuhun buta. Goblok deh. Nuhunna mangeunaan eta butana goblok teh. Nuhun buta, sami-sami jelema. Tarasa sia. Kaula parantos ditulungan heuh syariatna hakikatna manumur beng alam. Kunaon anjeun teh lagrag dibalan. Kunaon pacadak angin. Uluh dodoh teuing. Tadi teh anjeun teh ti nagara Amarta. Salaku naon anjeun di nagara Amarta jalu? Hah? Rakyat biasa. Teu ngabohong. Maka jeung rakyat biasa da aing teh teu lolong. Eta pangkat dina taknak nepi ka rapang kitu. Hah? Kaula teh lurah tamtama nagara Amarta. Ulu jenderal. Jenderal ri budak teh yeuh. Bintang 5. Mun bintang 7 dihakan ku aing. Heuh. Jadi hidup teh panglima leres. Kunaon ka bawa angin? Kaula teh saolah-olah dipecat, diusir ti nagara. Uluh. Diusir, diusir. Dipecat. Naha dipecat? Aya we. Buah jahat meureun korupsi mane. Atawa ngadahar duit PLT meureun. Nya. Sanes. Sanes. Naon? Aya we. Kaputusan raja anu teparok sareng kaula. Kumamaneh we kumamaneh. Rupi salira saha? Ngaran kaula teh Sukmadewa, Sukmadewa. Bener. Di mana salira? Hah? Di mana? Di tadi we di dieu. Sanes maksud teh urang mana? Kaula teh di nagara Ambang Sagara euy. Sateu dengaren teh? Gatot Kaca. Di nagara Ambang Sagara tot. Ambang Sagara leres. Salaku naon? Kaula teh salaku raja di nagara Ambang Sagara. Uluh. Maharaja bener. Tujuh daun di dieu. Ah. Diomongkeun ge da moal nyaho. Moal apaleun? Kabau-bau sungut. Ya sawios. Teu naon mah. Ngan ieu mah rek geulis panonna yeuh. Sababna kaula anjelang-anjelangan kieu teh kieu ieu mimiti da mah. Kaula teh boga budak, kagungan putra, Budak kaula teh ngan hiji-hijina anak kaula teh awewe istri, awewe. Geulis teh anak kaula teh saha? Pun anak geulis, geulis. Oh, presenter. Goblok teh. Nadana teu percaya jelema yeuh. Beda beungeut bapana kieu meureun. Nyungkun. Ta anak kaula teh aya teh keur rumaja dewasa umurna 20 taun mun ceuk bahasa ayeuna mah BG. BG, BG, ABG meureun. Di nagara aing mah BG. Teu make A. Lajeng. Tah anak kaula teh ngimpi papangih jeung pangeran. Kasep ngarempreng koneng anak raja. Pernak sareng pangeran bener. Tah anak kaula teh katarik ka pati-pati ka Pendang Asmaragama ku anak raja. Tapi sanes Gatot Kaca ngaranana lain beres. Si goblok teh nyaeun anak aing ureun. Ya, lanjut. Sugan maneh nyaho tot. Naon teh ya? Anak kaula teh kapati ka Pendang Asmaragama teh ku anak raja pangeran gelarna. Pangeran gelarna bener. Nagara mana? Sugan maneh apal. Anak kaula teh katarik ka pati-patina teh nya eta ku urang nagara Tumaritis. Nagara naon? Tumaritis. Nagara Tumaritis.
Nanda aya ge kampung ieu teh. Nagara Tumaritis bener. Saha rajana? Rajana teh Raja Beunghar, kakasihna teh nya eta Prabu Semar Badranaya. Oh. Kunaon Asia? Prabu Semar Badranaya. Nu itu ngimpi aing teh nu teh. Dawa Semar mah lain Raja Beunghar, Raja Sangsara itu. Araneh teuing aing hirup yeuh. Buah aing teh gelo itu. Lagrag salah dunya mulai yeuh. Ari pangeranana, ari pangeranana nu dipikahayang ku anak kaula teh nyaeta pangeran anu kasep ngarempreng koneng. Sa kakasihna nyaeta pangeran Sastra Jingga. Oh, wey! Aing sareng setruk goblok. Nepi ka kekerjetan gitu. Pangeran Sastra Jingga. Gusti Nu Agung. Gusti Nu Agung ngimpi, aing ngimpi. Atawa riwan ieu teh naon ieu teh? Naon emaneh? Waduh. Tak jadi kaula teh hayang ngawinkeun anak kaula ka Pangeran Sastra Jingga. Gusti Nu Agung. Di planet mana ya aing? Raden Gatotkaca Emutin Astra Jingga teh bari dipaehan. Tah, kabeneran sia. Pitulung pangeran jigana ieu. Jeung tibatan dipaehan ku Paman Arjuna bot. Mending kawin jeung anak buta bot. Bae anak buta ge da haneut. Naon maneh ngagebeg? Eta teh leres, bener. Memang aya nagara Tumaritis teh. Baleng sababa. Naon ieu teh jarekan? Aing teh neneangan teh geus hampir 4-3 bulana ieu. Dina Google Map eueuh. Maneh pieu ngomong nagara Tumaritis aya? Aya. Bener, leres. Baleng sia. Ku aing mah dibalikan di saha Raja Tumaritis. Raja Tumaritis nyaeta kakasihna Prabu Semar Badranaya. Anjir. Aya tot? Aya. Anjir. Bener aya? Aya. Bener Beunghar? Beunghar pisan. Entuk nage salapan. Anjir cek si Nyai genep ieu salapan edan. Pernah pangih? Kantos. Jeung Pangeran Sastra Jingga? Kantos. Bener kasep? Bener Pangeran Sastra Jingga teh kasep? Burat. Ieu tantangan ieu. Leuwih hade digodog dina kawasan di muka aing. Ujian terberat aing. Hampura poot aing pitah kamane. Bener? Pangeran Sastra Jingga kasep? Kasepna luar biasa. Ayer! Edan, bener mancung. Oh, aduh. Mancung pisan. Bener aya? Aya. Nah, mana aya? Sabab eta nagara Tumaritis teh nya nagara di jero nagara. Nagara mana? Nagara Amarta. Aya? Aya. Geus pangi. Geus pangi. Minantu aing. Geus pangi. Minantu aing. Geus pangi. Hey, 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 hey. Naon eta teh? Lagu kebangsaan aing. Yel yel. Naon judulna? Geus pangi. Patih. Abdi Gusti Kadesia. Saek mangga mangga mangga. Mayo Pati Sutisna. Maka pihatur Gusti diterima diterima. Cahaya ke. Punten jang ka penggeran jang. Saya mangga. Ulah ujang-ujang jenderal goblok gitu. Baik dah cahaya apa ni. Geus pangis sia nagara Tumaritis.
parantos benak, ngeus. Ngeus bangi. Ngeus tadi ku aing sagedeng. Oh, atos ku salira ngeus. Aduh. Teu ngiringan atuh telat abdi. Moal ka gaji dinu eta. Di mana paingan diteteangan nagara Tumaritis eueuh? Naha, sabab ieu nagara Tumaritis teh nya nagara di jero nagara. Ulu di nagara mana? Di nagara Amargata eta jelema mana? Saha ieu teh tanya ku maneh? Saha Ujang teh? Nabi kaula Gatot Gasa. Heh, Gatot Gasa. Ujang Gatot. Yaitu leres negara Tumaritis teh aya? Aya. Leres pangeran teh aya? Aya. Pangeran teh jadi nggak kasep? Luar biasa. Bener. Leres deki utah. Patih abdi gusti. Ya. Da yaitu negara di jero negara. Lamun aing ngalamar jeng aing lobaan kaditu bakar riweuh yuk. Bisina disangka aing ngabela negara Tumaritis padahal aing ngalamar wungkul dar aing diserang ku negara Amarta. Maksudna wayahna maneh ini curangan. Lamar pangeran sasajinga daek dilamar syukur teu daek dilamar culik usia. Oh saya mangga-mangga hayu init saya mangga-mangga. Di palih mana negara Amarta teh? Terasa ka palih wetan. Ka belah mana bendungan? Ka itu terus ka Cibureum. Kasih berem, ya. Belah mana tarik kolot? Terasa ke tukar Sukasari. Deket si Ulis. Cak kata, permias ketih mangga mangga. Hayang hadiah naon maneh tot? Dibere kuai. Tekedah. Hah? Tekedah. Meni bageur maneh tot. Bener teh hayang hadiah. Sawios tekedah. Hai kitu mah kaula rek balik kan sakieu we ti kaula mah. Naon? Pan kaula teh dipecat. Heeh. Ti nagara Amarta. Bener. Tak kumaha upami kaula ngalamar gawe we. Di salira. Ngalamar gawe leres. Leuwih ti hadiah goblok itu ieu mah. Aing kudu ngagaji unggal bulan. Bener hayang digawe di kaula. Leres. Bisa naon maneh? Bisa ngerebab. Tiasa ngagamang henteu nempas dalang henteu kewe bisa teu mawa termos dalang ye tukang mawa termos dalang pika geuleuhan ye kewe kieu tot kumaha apanke teh minantu aing datang leres tah maneh digawe di kaula tapi maneh wayahna jadi pembantu minantu aing. Uluh. Anjir. Cilaka aing. Daek. Saek mangga-mangga lah mangga. Mangga bot kun bae bot. Nu penting sia salamet bot. Benar daek jadi pembantu minantu aing. Leres ulah campelak ka minantu aing katingali campelak digantung di nagara ku aing. Saek mangga hayo urang init. Wayahna aing mah rek ngapung da aing mah bisa ngapung. Maneh wayahna tuturkeun kalangkang aing. Da kaula ge tiasa ngapung. Naon? Tiasa ngapung. Babas ya. Naon? Make jeung bisa ngapung goblok. Naha? Geuning ka bawa angin. Da angin gede teuing. Bener mana teu bisa ngapung? Leres cing sok sia ngapung. Punten. Sok. Anjir edan kabeneran di nagara aing eueuh nu naek kalapa pangalakeun kalapa geus ya jeung peuteuy jeung rambutan ogo oh sae bangga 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 ayo tuturkeun aing bangga aneh kapiheulaan ku ieu budak demit pot mending dikawinkeun daripada dipaehan masalah jeung anak buta ngan aing jadi pembantuna ye mah teu gede babatok si goblok aing teh mah teu polontong
tapi ikan baik demi panik kota ini. Ayo Pak Haji, sukses dapat mana latina langeng. Itu kayaan anak Yesuk Madewa Kairing Gatot Garsa anu mulangkan negara Ambang Segara. Hari Senopati mah lajeng milarian negara Tumaritis di negara Amarta. Atsorius di kampung Tumaritis desa Kenal Gorowong panganyerkan anak di Sabda Palon Lurah Semar Kuda Pawana anu kiwari kula warga Semar teh nu jereng ating penggalih nu jadi sedih prihatin kumargi Astra Jinga utawi Cepot nuju teu damang wales kayaanana. Teu damang nya Astra Jinga parantos aya opat sasihna. Aing ngawitarna mah ti Tajong panas tiris dugi kadanget ayeuna Astra Jinga parantos teu walakaya tuang oge teu tiasa malahan nginum oge diinuman disenokan parantos sekarang kebong salirana tinggal kulit yang tulang ketuh jaring carita. Akang silaing gering di leucu. Teu damang naon wae. Eung geus berkah itu berkah dieu teh can aya ubarna di leujang kayaana. Di leucu anak dewek di leujang. Wah, leres akang na eta. Geus ubar ka itu ka dieu teh. Lahir batin lahirna ku dokter batina pangdoa dewek ngandugi kadanget ayeuna can cageur keneh ibudak teh leuweucu ayana cu ulah dua di kawung sari tea deuleuy ieu teh ucu kecamatan Cibeureum kabupaten Kuningan. Nya eta apukahna pamarintahan desa Kawungsari anu disesepuhan ku pangaresana Bapak Wahyudin kepala desa dina acara ngaruat ngaraksa desa ngawangun lemur. Semohon ah urang deudeul doa we amit ampun nun paralun kabatara kabatari kabatara nu ngajaga kabatari nu ngajagi nu lenggah di kahiangan nu ngajaring berang jeung peuting kaluhur neda papayung papayung nu maha agung kahanap negna pangraksa pangraksa maha kawasa kaler kulon kidul wetan tengah pon pilalagi karang tempat ruang riung karang tempat kuring cicing karang tempat magelaran ngaguar seni budaya tapak lacak mutihela jadi tatali tradisi disanggi kunu panderi amit kanu mangku lemur nuker ngungsi dinu sepi nuker genah tumanina bilih ker calik ka usi bilih ker lengah ka pondah kalengkahan kagandengan kaganggu kaliliwatan neda aku cukup lumur neda jemar pangampurana sim kuring sakula wargi kaula sakula warga niat rek ngaruat jagat maksud rek ngaluat lemur ngaliwatan tatangapan medar lalampahan pawayangan pagelaran pawayangan mangrupi tongtonan pamugi jadi tungtunan pangguar kamaslahatan panyinglar kamadorotan deuleuja. Guareun pikahareupeun regepkeuneun larapkeuneun malah mandar jadi pakeun nyingraikeun ceudeum haleungheum nyaangan kanu poekeun
muga-muga diparengkeun muka liang pabalikan muka lawang pimulangan. Ngaruat ngarah karuat kuat ais pangampihna, kuat papayung agungna, karuat masyarakatna, kuat lahir, kuat batin, kuat jasmani, kuat rohani, kuat jiwa jeung ragana, kuat jagat pamidangan, kuat lemur padumukan. Subur tutuwuhan beunghar pepelakan, reay sasatoan harta banda salieuk beh, reaketan reaketon, raweuy beuweungeun rembay alaeun. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, buncir leuit loba duit, murah sandang pangan jeung papan. Ahli tani pada mukti kaum buruhan teripuh, pagawe sarimpehat, padagang saruka senang, sepi paling towong rangpog, suga bega, ayem tengtrem, genah, ngenah, betah, merenah, turut tumaninah, punah urajah panulah, punah urajah pamunah, rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Cuk. Kulan wa. Kadia kasih dawala ketu ucu. Say, mangga wa. Deuh teuing anaking anak bapa cepot. Mahawa. Mudah-mudahan jadi panglebur dosa gering si laing jang. Wayahna ari gering cager eta hakna manusia ujang. Satiap jalma hirup pasti kakenaan ku cager jeung gering. Moal salawasna cager, moal salawasna gering. Ngan cing inget we. Sagala rupa anu tumiba ka urang teh eta teh hal anu paling alus keur urang numutkeun pandangan numur beng alam. Sabab aya dosa anu teu bisa lebur ku zakat. Aya dosa anu teu bisa lebur ku salat. Aya dosa anu teu bisa lebur ku sedekah. Tapi di antara na ayah dosa bisa leburna teh ku ngalakonan gering. Mudah-mudahan gering si laing teh jadi panglebur keur dosa si laing jang. Rumaos kana ibadah. Dumuhun bapa. Dedeh teuing jang. Nyeri hulu. Jang teu nanaon karana gering jang. Hulu menit bapak. Hulu menit teh menit ka sabaraha aja. Tong eureuy bapak. Yeuri hulu. Dedeh teuing aya anak. Ba. Ya. Ampura abdi bapak. Jalilah ya abdi tengan ngasihkan kena jadi kolot. Syukung hak jamplak kena jadi kolot. Ampura abdi bapak. Ayanak jang ganeng. Ya si goblok lah. Pak Jang, ulah bosen-bosen ngurus abdi, Pak. Ih, Jang.
kangaranan kolotnya gedenya aku gedena, letiknya aku letikna, baongnya aku baongna, bagernya aku bagerna, delucu eueuh dunya kinasihan jang. Arima ka mana pa inung si laing teh ka apotik keur neangan ubar, padahal beuli jeung apotekna kabeh. Pancan pugu penyakitna aya apotekna dibeuli mah dileg-leg kabeh ba. Jang maklum keur gering lucu. Ulah arah jeung subaha jang. Teu arah mah pa. Mun arah mah ti kamari abdi geus gagantung maneh. Alus jang. Dinikmati we pa. Tah eta deuleuh. Kudu dinikmati nyeri ulu. Angkor dinikmati sia teh. Mana sidawala pa? Jang. Kadé kasidawala kitu ucu. Akang ulan disaur itu ku bapa. Keur nyeun ramuan. Adeh. Nya eta katawis. Herbal. Katawis aya babadotan eta. Akar jame. Jeung tangkur. Sugane cager jadi lanceuk. Jang ka dieu jang. Gusti nu agung akang. Rawala. Ampura aing rawala. Sami-sami akang. Salila ieu teh aing teh penting curug balas nunyuk capetang baras miwarang ka maneh rawala. Sami-sami akang. Ampura rawala bisi aing ponok umur rawala. Aka mah ulah waka maot, aka ulah waka maot, mun bapak teh naon, anak satu goblok. Naon dawala. Mun bapak teh naon. Satuju. Reku mah sedih, na aing ngeuleuh gringkir aja. Dawala. Aka. Lamun aing hayang kahayang rek digugum wae rawala. Oh sae atuh aka mangga palae naon. Dewek teh lapar hayang dahar rawala. Deuleuh itu jang hayang dahar. Gusti. Lanceuk aing tereh cageur di menjigana. Palae tuang sareng naon a? Palae tuang sareng sangu goreng. Mempeng aya aya di panggung. Sangu goreng. Mung dawala sopanas beuteung. Bubur. Bubur. Bubur marujit dawala jiga uta. Naon atuh beulih palae roti? Mung aing roti mah kandeun urang kota. Sampe. Teu hayang sampe kandeun ulang lemur. Balai naon atuh aka? Waya kieu ngeuna meureun dawala aing ngadahar pais. Pais? Iya, Gusti nu agung, pala pais naon jang? Aka. Hayang pais naon jang? Pais lauk emas? Lain. Pais suung? Lain. Pais tahu? Lain. Pais naon? Eunah meureun waya kieu dawala aing ngadahar pais tai ucing. Coba. Sasar deuleuh jang. Cing sadar cu. Apa jang? Hayang pais tai ucing ba. Jang a sadar a istighbar a. Hayang pais tai ucing rawala. Jang
dawala abdi pak wayahna jangpang maiskeun. Nah, caka kita pang maiskeun jang. Ite nu gering bapak. Heh, turutkeun bisi ka buru maot. Ah, di mana tai ucing jo maot kumaha? Yeh, wayahna jang wayahna. Hayang bae tai ucing dawala. Jang, ayo jang, neangan jang, neangan cu. Hayo jang. Direstuan ku bapak cu. Mais teh ucing sok engga. Kalau tanah haun di teh. Sugana jadi ubar, pais teh ucing. Ubar ti mana ieu bapak? Buntung gogorowokan dawala yang pais teh ucing. Wis panungtungan aing dawala. Oma cingkana dauna dawala. Make surawung. Make sere. Cingkarasa uyah gulana dawala. Di mana naingan tai ucing wayah kieu aing? Langit terang.